Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala Wa Amma ba'ad

keralayan kukotrot rodadat Banten Alhamdulillah Dinawanggi urang tiasa patepung laung paampprok jonghok pattarema panangan bermuajaaha bermusafahah Dimahfilah nyaan panulamnashohibul alapbuka Kersana hadrotul Muqarong Kei Haji Muhammad Ishak Bahaqi Hai PDdi Jaur istri yang Sinarankulawargi pamugi silaturahmi orangrang saddayane keging leledan rahhmat Hidayah sinarginahan Allah subhanahu Wa Ta'alasholawat ping kaliihissalam muga tetap didugiikan kejunjunan alam Haiana Wabianyana Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Ka para istri sinarankula wargina, punya sahabat para, para pangikutna para tabiin tabiatna sing dukiugi Ka orang sadaan anu jantan umatne anu jaga orang seda na baris di pempain safaat Rasulillah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam nadawiditina aningtina mana anu setra simpuring kumawanun ngadeg kalayan sumagem payunan para sepuh para warga saddayane para ibu para bapak nusamiya hempak merbayaksa di pajemuhan simpuring wereehh kajurung laku Katunjang lampa wir simpuring kajurung laku Katunjang miang upangrsashohibul albuka Abdultul Muqaram Hajihakim Kago ngabantun ke itcalagara. simpuring sal salahku panumbu waktu paniti waci panata acara Dina wengi il. Dina jejir acara Tasyapur Walimatulhitan, tuang putra Kakasisia Ratul Mukarjishak Pansa cap Muhammad Sayafi Ramadahan. u parantos dihitan kirang langkung saminggon antara dinten Kalarung paras Damang di Alhamdulillah atau anu diajeng-ajeng di seadana jiada doa Pamugi murangkali ce Muhammadyafi Ramadan Ramadn sing jantan generasi anu generasi Qurani generasireani generasi Atanapi rundayian bola warga Nu baris jantan lambang Karees lambang kebanggaanmu jantan Ibu Raana mugi-mugi sing manfaat maslahat manfaat ke agama bangsa Katut negara Amin Allahma amin sing jantan generasi anukhoirlin Panersak Bupati Kuningan, Bapak Bupati Kuningan, Bapak Haji Asep Aceh Purnama SMH, Anu Dinaungi Iye diwakilan ke Pak Kabag Sosial, Bapak Ki Haji Nunung Nurjati MSI, Anjena selaku Kepala Bagian Sosial Setda Kabupaten Kuningan, Anu Nyuluran Bapak Bupati Nungi Iye Tetiasa Sumping, Anu Kusim Kuring dipihormat, Bapak camat darno teh kadu gede anu tiasa sumping ngalih pak kapali dia lingih na pak anu kusim kuring dipe hormat bapak kubu salaku pupuhu di lembur pangraksa desa anu kusim kuring dipe hormat kusim kuring dipe bangga lajeng aparatur pemerintahan desa anu sami kusimpuring hormat lembaga desa Nuaya aya dikawit ketua BPD sarang anggota ne, ketua LPM sarang pangurusne. lajeng forum komunikasi pimpinan desa hadir babinsa di Sinangagung. Sindang Agung anu Kusimkuring di hormat Pak Bagio babin kam Mas Polsekwanguhsek ditul Muqaromun Wal mumun para Alilim para ulama para Kyai horman simkuring Dam simkuring anukusimkuring dihormat mugi-mugi Allah ngamuliaken lajeng para sepuh tokoh masyarakat nu ayah dis bisa budiririn desa di balong Kacamatan Sindan Agung anu kusimkuring dipihormat Bapak ba ibu-ibu Nusamiya hadir Samia legah anu parantos niat Nilah karena Allah seja miharp seja milari kariduan Allah subhanahu Wa ta'ala ku hadir Nadina maom majelis Taklim atau napi maom tolabul ilmi mugi-mugikenging rahmatna Allah amin Amin Allahumma amin Hadratul Mukarram Sohibul Alpuka Kiai Haji Ishak Bayi Jalar Istri Kusim Kering Dipi Hormat Wabil khusus Hadratul Mukarram Kiai Haji Aang Badru Mubarak Atta Nabi Sok Disebat Aang Beraja Musti Pimpinan Pondok Pesantren Darul Hikmah Al Qodiria Ngamprah Bandung Jawa Barat Alhamdulillah para sumping linggih di bumi Nasibul al Atrat Makarom, Wilujeng Sumping Kiai Haji Kiai Salman Amrullah SPDI Sarjana Ekonomi Syariah Kori Internasional Di Bandung oke ya Oh di Bandung Anu kusim kuring di Alhamdulillah para Sunting dan ngetir iya. Hadirin rahimakumullah wa as'adakumullah Rundayian acara Diwangi menawi TCR anu dip pihadur uh, Subhanten Temerih Kan waci yntang Kanajaman yang kolongkana waktuos menawi acara pedaran acara wonye Tayakur Walimatulhitandu binnikmah dikulawarbult Dinang nyeta peraran acara tabbligul Islamiya. tausyah ngaduugiken mau idokhasan anu Insya Allah dis kurang sedayane Panersahultul Muqaram Kyai Haji Aang Badru Mubarok pimpinan pondok pesasntren Darullah Hikmah Qdiriyah ngamprah Bandung sekedap di orangrang sami-sami ngadangguken sami-sami eh, ngupingken padaran Anjne ga sadana ibu-ibu menwiinya ke dipas acara manawi urang sarregp sarp mupingken saregepken supanten manfaat ke urang saddayane manawi Al Muqaram Kyyaang Kyai Salman Amrullah manawi paranto siapon mung satu acara simpuring umajak ka urang saddayana nuhadir mu orang alla berkahtina pajemuhan bugi-mugi pajemuhan yang nu diberkahanku Allah subhanahu Wa ta'alamin orang sasangan maos baspalah Bismillahirrahmanirrohim masih dinawangun acara bubuka atas nabi mukadimah orang kapayunkan orang sasadarangan sasarangan niat berhitmat karena Alquranulgarimi orang berhidmat karena usanaciqu Karibi Oh sambutan oh, dulu. dulu baik, baik. Ah, sambutan Mana manawi ingkes sati acan tausiah nembek mau Mana manawi tsir jalaran tersunggi gitu ini ah mohon kangge sambutan atanapi pangbagia, bagia atanapi tidar sanduk sanduk papalaku Di atas nashohibul Alpukahshohibulbashohibul Hajattul Muqaram Haji Muhammad Ishak Insya Allah badai diayunkan kumubalik anu nih kamu dikuningan sarang di Jawa Barat nyata pengersa hadrotul Muqaram Do Kei Haji Ayib Ahmad FMAG uh, Anjenah diperihpati Torrtaagawe mohon kami Angge ngadugikentidar eh, sanduk-sanduk papa laku asmana tishohibulbait Kasa Dotul Muqarong Ky Haji Ayub Ahmad FA at waktu sinaran tempat di sayubugiken